cek si iblis, Gusti abdi teh nyuhunkeun widi demi keagungan Gusti, karena abdi sebelna ka Adam jeung bencina ka Adam, abdi moal kaluar tina jero jajantungna Adam jeung anak ituna. Timalan yang maha agung. Begitu eta iblis ngajukeun permohonan anu katilu, para malaikat sareng. Gusti saha pijalmanana anu bakal selamat Gusti. Upami dipaparinan kesempatan setan ngadatangan tiwa jihad atuh. Maka langsung timalan yang maha agung dawuhan Allah Ta'ala. Wa izzati la amna'uhum tambat madama arwahum bi adzadihim. Bejakeun ka umat-umat, bejakeun ka hamba-hamba. Ieu lalakon dawuhan Allah Ta'ala ka iblis, iblis pek mani aya narik nyangkoyot dina jero jajantung jelema pek. Ngan ingat, ingat kami moal eureun, kami selalu rek narima tobatna eta anak Adam salagi manehanana aya roh dina jasad. Salawat ka junjunan, iya teh ka unggulan. Masih gane ngeluikan hanca ngela pasal nerangkan kewajiban tobat tina sabana rupa dosa. Ima dosa leti terutama tina dosa non sibega. Nata bina nadoman cina kumaha wajib naon tobat temenang di nengke nengke tina dosa letik awa anu gede kewajiban sanaria ya oke tobat yete mangrupakeun langkah pertama ke jelema anu rek nyanam karido Gusti Allah. Jelema anu dikaharep kana karido Allah tapi mun melangkahkan langkah pertama nyaeta langkah tobat jauh malwaka malwaka papangi jeung karido Allah. Sebab itulah langkah pertama. Ya. Nah, hari kewajiban tobat ya, di samping kewajiban teh Gusti Allah Ta'ala maparina kaunggulan. Ya, di samping tobat kana masalah wajib mah eta mangaranana kewajiban. Teh ieu mah aya leuwih, aya kaunggulan di Gusti Allah Ta'ala. Allah ngadawu inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Gusti Allah teh mikaresep ka jelema anu tukang tobat, mikaresep ka jelema anu tukang bebersih. Imam bebersih lahir terutama bebersih naon bat eta mah kijing mikaresep. Pantesna nya ari jelema anu tobat di hampura datarina ge pangan jelema ayeuna ngalakukeun teu bener dan tobat tapi ngalakukeun teu bener kan ya. Nah di mana jelema ngalakukeun teu bener kan urang teh ngewa urang teh sebel ya. Hari pek manehna ayeuna teu babalik pikir pantesna mah cukup we kitu tong make aya rasa resep ya. Naon sababna? Sebab lingkaran kesempatan ini di jelma bagel dua. Nah, bagel, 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 bagel. Ya, terus tumi gawe kana naon, tumi gawe kana goreng. Ya, pantes, begitu masuk. Nah, ini mah bantu bagel dua. Jelma anu tobat maka besara. Jadi besara mana? Ya, itu bagel dua. Mumbuh Allah. Ya masih kene seneng kene jelma anu teu bagela tapi tuluy naon teu bagela dibanding jelma anu bagel terus teu kungsi naon
si tumager heula. Oh, eta mah anu tumager heula tuluy kadieunakeun bageur Allah Taala nya deudeuh nyaahna luar biasa. Ya. Naon sababna? Sababna tina tadina teu bageur tuluy ayeuna jadi bageur. Barubah ya. Sikapna kalakuanana sababna kieu bakal katemu engke bageuna Gusti Allah. Gusti Allah Taala parantos janji nya eta kami rek ngahampura dosa narwae. Sabab Gusti Allah kan kagungan asmaul husna jenengan jeung sifat. Sifatna nya eta lautan ampunan. Moal katemum Gusti Allah lautan ampunan lamun jelemana teu dosa. Mengapa? Di hadis kunci diterangkan bahwa lamun jelema balalageur kabeh ya tetap Gusti Allah Subhanahu wa taala engke rek ngadamel hiji kelompok jelema anu sina teu bageur ku Gusti Allah taala. Sina larempak nu dilarang ku Gusti Allah taala. Sina teu bageur. Ya, ngan sanggeusna teu bageur manehanna tuluy babalik naon? Babalik pikir. Tadi mana babalik pikir kami nyaana jeung deuleuna leuwih. Sabab katemu ayeuna mah bahwa Gusti Allah Taala teh bener-bener lautan hampura. Moal katemu Gusti Allah lautan hampurana. Lamun jelemana bagel kabeh itu. Ya. Kulantaran ayeuna supaya katemo ieu maha lautan hampurana Gusti Allah Taala teh maha jare ngadamel jelema anu naon. Jelema anu sina teu bageur kula. Geus kitu tuluy manehna babalik pikir deudeuh teuing. Kayung-yung teuing. Nabi kan dina hadis sejen dina kitab Riyadhus Shalihin diterangkeun kan bahwa deudeuhna Gusti Allah ya jeung nyaahna Gusti Allah jeung atohna Gusti Allah kajalma nu tadina teu bageur tuluy naon tuluy kabalik pikir leuwih daripada bungahna saperti jelema nu kieu cenah. Aya jelema ini dititahan nyorang kana padang pasir geus kitu tuluy babawaan dina ontakna dina kendaraanna ya ngaranna padang pasir atuh nuuh jujukutan nuuh tapak galan nuuh cai ya gurung sahara we gancangna carita. Nah bebekalan manehanna dina eta onta dina hiji waktu heula istirahat heula. Ayat tangkal kai turun tina ontak ge manehanana istirahat lalu di tengah-tengah badan pasir untuk hujan panas geus kitu manehanana kapulesan tuluh sare satibra-tibra kore jatuh dan ontakna eueuh imuanana bebekalan ada haleunana eueuh. Cing, kumaha eta? Soakna manehanna mangkaning dina guru naon? Guru Sahara. Dari ka mana tuh dari ieu? Jayo daleuna oh, tuluy nikmeana lapan guru Sahara. Ya, kaayaan panas anu saperti kitu. Gancangna carita. Manehanna aing ayeuna geus putus asa bae. Biasa daripada init kaditu init kadia dan di tengah jalan gain kaburu naon kaburu pae meningain amit nuan pae gancang na sambil nunung wan pae karena ngerasa kenahanaan jeng lapar
jeung kaayaan soal teu deui we manehna teh naon deui hees deui korenya teu udang eta onta kadaharana lagi numanana bobeklana geus aya deui sakumaha eta atawa saking unggah saking ato nepi ka ngomong oge jadi tibali Gusti Gusti teh hamba abdi abdi pangeran Gusti saking ato nepi ka tibali nukuruna Gusti pangeran abdi abdi hamba Gusti iya lain Gusti Gusti hamba abdi abdi pangeran Gusti saking nama kita jadi lemah gitu dimana atau banget dimana ruas banget dimana soak banget posok tiba-tiba mengatakan dina kitab Al-Qiyah diterangkan dina kitab ilmu nahukan ayat padahal golak ternyata kesalahan tak saking gembul saking luas tiba-tiba ayah garung maksud terek nak gorlang minta turun kapal lurah nak rilewas ngomong nak jadi kil pak garung abdi kaluah kalau dimaksud balik naon palura abdi naon biasa dalam gembul begitu ya malu ya tuh Gusti hamba abdi abdi pangeran Gusti mau sering itu daya tambah kenyerita ke Jerman naon saking bunga saking naon saking atoh gitu tah atoh na Gusti Allah bunga na Gusti Allah dimana taringan Jerman tebagir para salat jadi salat tuwil para ngaji jadi ngaji anu tadina tukang miras tukang narkoba dina jadi naon jadi puasa jadi Allahu Akbar Gusti Allah bungahna jadi ka hampir-hampir pahilicat dalam muka kita saking naon saking bunga dan hari ini Gusti Allah di hakikat namanya ada Allah mengubah bahasa bunga kalau bahasa bunga daingaran bunga mah walas kasihnya bunga hakikat mah apa trikotun fil kolbi kayak joroy-joroy dina jero naon jumannya Gusti Allah kayak joroy-joroy jumannya Gusti Allah kayak HP eta mah gaya bahasa kayak gitu gaya bahasa ratina tah bungana Allah ya atohna Allah kajelma anu tadina teu bageur tuluy babalik pikir luar biasa ya maka diterangkeun di dieu wa ya dulu ala fadli taubah innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin ya oke okay. Ya Gusti Allah Ta'ala Maha Welas Maha Asih ujung lautan hampurana eta teu make aya bosenan. Dari urang mah lamun sakali teu bageun ceuk urang ka kareusta. Mun manehna babalik pikir masih kene di kumaha di hampura. Dua kali teu bageun ceuk urang naon maja. Maja mah kumaha? Masih kene diterima ya. Nah nomor katilu mah geus naon jana? Utama nista manja utama ngeus. Gitu urang mah aya kitu. Gusti Allah Taala mah teu aya kitu. Mengapa meskipun sapoe urang terjerumus karena perbuatan dosa 70 kali Gusti Allah Ta'ala untuk daya pasang istamanya utama selalu dimana ayana manena bapak ipir hadita Gusti Allah Ta'ala nampura ya gusitu lah ipepe naon doi bet kecepak doi karena migawe dosa te ya tapi gus kecepak doi tuh manena nanya doi
balik pikir deui. Oh iya, kakarek oge dieu. Geus kajawab deui. Sapoe sabarakali? 70 kali amr. Gusti Allah Taala teu aya bahasa keukeuh, teu aya bahasa sebel, teu aya bahasa nista maja utama. Ya. Ganti waktu sapoe 70 kali numatak dawuhan para ulama mun ayeuna terjerumus karena dosa sapoe 70 kali amr setiap tas dosa naon deui. Tobat deui, istighfar deui. Ai pangeus istighfar ka naon deui. Teu kejubur deui, tapi teu kejubur teh entong make putus sarupan. Naon deui wae? Balik deui terus. Asal sesuai jeung aturan maen tobat. Kari terangkeun dahareup. Aturan maen tobat syarat-syaratna dihampura, tobatna diterima, tobatna nyaeta lima rupa. Asal sesuai bae jeung eta. Pasti diampura. Hiji syaratna nyaeta aya rasa penyesalan lakeun. Itu syarat utama. Ya, di mana urang ayeuna erek tobat tapi urang teu aya rasa penyesalan karena pelanggaran. Karena dosa-dosa urang apakah teu salat, apakah teu ngajina, apakah pernah minuman keras, narkoba, apakah judina, apakah zina, jadi sajabana, teu aya rasa naon? Teu aya rasa penyesalan nu kitu encam kana kana syaratna naon? Tobat. Meskipun istighfar hantem-hantem. Ya. Coba istighfar kamari geus diulangkeun istighfar lain naon? Lain tobat. Tapi istighfar suatu bacaan redaksi bahasa pengantar ya karena naon? Karena tobatna alias kudu aya dolana, kudu aya rasa kaduhung lah nomor hiji. Ada yang kata urang teu salat atau ada yang kata urang ngaluarkeun salat tina waktuna. Teh salat masalah. Terus kitu tuluy dikodoan ku urang. Ya, meskipun dikodoan ari ngodoan mah dalam aya hutang. Memang hutangna mah lunas, tapi dina jero hate teu aya rasa penyesalan ngaluarkeun salat tina waktuna. Tetap kita ucap disebut kenal tobat. Meskipun puasana dikodoan, meskipun salatna dikodoan, ya dari tama urusan anak lain rasa kaduhung, lain penyesalan. Ya tama bagian anak mayaran naon, mayaran utangna. Anu pokoknya wala anak naon hula, rasa penyesalan hula nomor. Ya, di mana aya rasa penyesalan, ujung-ujung ayeuna jelema teu salah, ujung-ujung jelema teu puasa. Kali terangkeunnya, aya jelema kan baheula cenah ngabunuh 89 jelema di bantai, malah ka 100 saja, ka 100 pendeta. Ya, tarajoh jeneh jelema babalik pikir, ka mana aing? Ya Eriku, nyalayakkeun diri aya bejana we aya pandita. Datang ka pandita. Ya ki pandita cing kuring teh dongkap ka dieu teh. Nya eta aya taros kuduh. Cing kuring teh jelema bobolokeut ku dosa. Ya cing kuring teh jelema tukang sagala dirupa. Teu teu ngalurungkeun burung teu nyesakeun eta. Aya geus kitu. Cingkuring teh maksudnya hayang kebalik pikir. Cingkuring teh sejak erek tobat ka pangeran. Kira-kira lamun cingkuring tobat kebalik pikir bakal dihambura dosa kuring ansakieu seueurna. Nah naon ceuk pendeta teh? Tah parantos geus serius keuneu ngabunuh oge parantos 89. Nah gebog atuh pendeta. Pendeta anu cagung gawe naon? Dosa ngan pandeka nah bodoh tenyawun karena aturan
cepat beta hari lomba-lomba terima salah bantul salaman berdosa ngabung salaman oke segitu dosa iya sabar hatu salaman pun salaman sulit karena menang hamburana nyodo iwe kata si preman dek kamu aing kalau berontok ke malam cara mancamut deh iwe cumit sekalian habisi deh iwe jeng saha jeng pendeta nah jadi sereji 100 ngabunuh 100 aing gus beres ngabunuh aing pegang aing kalah kaki itu maksud erek ngalor derek bawalik pikir kemana aing neangan kenyalaya gemen ayah mejana weki aing pandetan muka dua datang deh seperti kanuka hiji jendam-jendam disim abdi lamun tobat dengan dosa abdi bakal dihampura kubusya Allah nanam dosa hanyut deh disim abdi teh ngabunuh mungkul deh parantos salapan puluh salapan kasaratus anjingan muka mani soak baru lagi ngambil dia dari kesitu kumal upami abdi tobat babalik pikir dosa abdi etak bakal dihapus diampura kumusya Allah cek etak ajengan dalam etak pendeta muka dua ya gusti Allah malah utan ampura bujeng-bujeng maka kakarek ngabunuh 100 mesin salam duja dibunuh ke anjir dan anjir kembali pikir tuli tobat gusti Allah malah utan ampura hari tak kena buk jadi hari abdi kedah kemana saran kedah kumati lain nama tembawa acara tu di gunung itu ya lomba para wali ukur ibadah ke tata-tata buru-buru ini ketujuju pek di itu marion pek di itu bergabung buru-buru itu adalah para wali-wali nabi Allah dan mana-mana lomba pikir panjang langsung serna lompat muru karena tempat mendidurukkan usaha teh kueta pandeta muka dua teh hayang buru-buru nabi karena tempat para wali teh cuman kersa yang maha widi kemangeana lompang setengah lompat di tengah jalan datang aja hos mano begitu hos mano maka bersiap densus 88 jadi malaikat petugas di mana di neraka namun sebabnya adanya tidak residivis termasuk DPO orang yang pencarian daftar pencarian orang itu ya terus pada apa tidak baik ya maka tentu malaikat petugas di neraka siap begut rantai jeung segala rupa ya begitu ieu malaikat di neraka ya polisi-polisi ya anu siap dek ngarantek eta jelema torojol deui guruk ieu mah malaikat bisa warga marawa jampana marawa kursi gading tuluy marawa anggoan marawa katuangan ya cek bahasa ini menurut salam sejawat sebab polisi sebab itu adalah petugas Tibus Allah tulah ayana atau departemen sosial dan departemen kesejahteraan. Oke, sarua apa tugas pemerintah sarua. Salam sejawat, assalamualaikum, waalaikumsalam. Itu baru di mana, boleh ke mana? Ya, tadi tak ayana dan menjunya ke dia boleh dibantu dengan harga hari cek malaikat kamu petugas di neraka teh hari salira apa di kemana ya jadi tugas dan putus Allah kerana jemput ya wali Allah rebutan akhirnya cek malaikat petugas neraka ya teh adalah ahli neraka cek malaikat petugas warga ya wali Allah ahli surga akhirnya pacenta-centa rebutan ya selanjutnya rebutan Gusti Allah maulina mutus malaikat dan malaikat ia adalah merupakan penengah malaikat Jabrail buru-buru
turun rapikan kedua-duaan mendoa keluar maklum suruh malaikat Jabra'il alaihissalam naunya ya tentara jurdulisi tulik para sea nyarayat memulai bisa nisa tapi alikun propos malaih yang propos malaih tidak polisina tentara jeng tentara na polisi ku propos masyarakat luntah meskipun tentara ayana kekumisina segede luntah nopi aku malaikat Jabra'il mah itu betul ngehet-het mulih dimana jangan pulang gitu. Iya mulih dan nah jadi utun ya Allah enam gitu ribut-ribut gitu iya abdi dia parbut namun dia te order iya maka dia nabi gitu namun sebabnya sebab dia adalah termasuk DPO mau dicari-cari residivis gitu ya nah eh arahnya di mana abdi petugas di sewarga namun maju pun dia bagi ya te wali lumah ya aja malaikat nubu lagi wali Allah di mana hore tangkap tangan apa gitu ngabung hoki itu seberapa biasa ratus gitu nah hari baca malaikat anu petugas di sewarga meskipun gus ngabung 100 dosa napatan ku apa mana yang nanti gus tobat nyunya dari si gus tobat oke apa tadi ditunjukkan ke mana udah muruh ke gunung tempat para wali teh sedangkan ke gunung maut macam bisa diponis akhirnya rebutan cek malaikat Jabra'il selaku penengah kira atau ayah nama daripada zoning rebutan meninggai seorang bukti ke ukur ya orang ukur jauh mana atau panjang mana antara manehana lengkah tina tempat pandita teh nu waktu hari tangan rasa kaluhu dek muru kemana teh dek muru ke gunung mudinya tempat para wali kan tapi kahos mau dia ukuran TV ya ukur karena gunung tempat para wali teh maka putusan anak kia weh lamun masih kene ya jauh ke tempat para wali berarti deket kene kan pendeta nu tadi teh kebagian malaikat neraka lamun geus rada deket ke mana ka tempat para wali ya teh bagian malaikat sawarga sepakat sesalaman ukur pasang meteran begitu ukur punya ukur dari gorehel teh eta cenah bedana teh sajungkal ya bedana teh jakawan mah cenah sabiro sasiku cek cakor mas salengkal cek urang mah kitu lah pokoknya mas sajengkal geus rada deket berarti bedana hanya satu jengkal rada deket karena tempat para wali horse sesalaman dan bagian muring terima kalah juga cek malaikat petugas dina neraka akhirnya dicara anak jadi wali Allah tak etatnya karena dina jurohatena ayah rasa naon takkan hukum tetap jadi meskipun nyacan prak nikawe amal soleh ku ayah nak hukum boleh semua mematak jundunan ngadaukan atau batu anadamu atau batu anadamu dari tobate ya no garis gede nama adalah naulah rasa kaduhung di mana ayah kaduhung dirinya ayah nama ayah tobat di mana can ayah kaduhung dirinya can ayah nama can ayah tobat atau bah anada ya nah ya kusya Allah Ta'ala mikan cinta naka jalma anu babalik pikir ya didaukan ya dina hadis kursi dina riwayat bahwa kan iblis teh ditunggung ya ku Gusti Allah teh tina golongan para malaikat namun kalau ditunggung karena mung sujud ke saha ka kanjeng Nabi Adam alaihi salam maka ditunggunglah iblis dikeluarkan tina lingkungan lingkungan malaikat dikutuklah
ya bisa tempel laknatullah, iblis laknatullah. Begitu ditunung ke Gusti Allah, begitu ayeuna diponis laknatullah, si iblis memeh turun tina alam malakut, ya si iblis ngaju ke permohonan ke Gusti Allah Ta'ala. Cik iblis nun Gusti kamlanun jisim abdi nyuhun kun santos. Saris jisim abdi tenampi karena ia kutukan, saris jisim abdi tenampi karena ia penunungan. Abdi bade, nampi bade keluar, nampi nampi karena ia kutukan. Namun jisim abdi bade nyakinkan permohonan. Ya dawar Allah Ta'ala permohonan. Namun iblis itu abdi tebade nguningankeun wa izzati la akhruju min qalbi ibni adam ma dama fihi ruh. Cek si iblis, Gusti abdi teh nyuhunkeun widi demi keagungan Gusti karena abdi sebelna ka Adam jeung bencina ka Adam. Abdi moal kaluar tina jero jajantungna Adam jeung anak ijuna. Kunci semua dia tidak tapi kau lana. Maka langsung timbalan yang maha agung dawuhan Allah Ta'ala wa izzatila amna'uhum tambat madama arwahum bi adisadihim. Bejakan ke umat-umat, bejakan ke hamba-hamba iyulalakon dawuhan Allah Ta'ala ke iblis. Iblis baik mani ayo narik yang koyot dina jeroja jantung jelma. Dan ingat kami mualeun, kami selalu rek narima tobatna eta anak Adam salagi manehanana aya roh dina jasadna. Teh meskipun ayeuna disesatkeun, disalengorkeun cenah maksiat, tapi kami rek narima naon kan? Rek narima tobat. Masya Allah. Meskipun si setan sumpah deui Gusti la uwiyannahum ajma'in. Jisim abdi bade ngagejeburkeun ya anak Adam. Tah, sakabehna sina kana neraka jadi batu abdi. Allah langsung ngawaler dawuhan Allah. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Dawuhan Allah iblis peh mane erek nyesakeun anak Adam ngan kami selalu rek ngahapus kana sakabeh kasalahan anak Adam. Selalu aya dina ampunan Allah Ta'ala. Nu katilu si iblis permohonan deui la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Si iblis sumpah nuka tilu abdi kaulanun selalu bari ngadatangan ka manehanana, datangna ti hareupeun manehanana, teu beunang ti hareupeun ti tukangeun manehanana, teu beunang ti tukangeun ti katuhun manehanana, teu beunang ti katuhun ti kencaleun manehanana. Ku isim abdi selalu bakal didatangkeun di goreasi ti tujuh. Ya, sumping timbalan yang maha agung. Begitu eta iblis ngajukeun permohonan anu katilu, para malaikat eueuh sareaya. Gusti saha pijalmanana anu bakal selamat Gusti. Upami dipaparinan kesempatan setan ngadatangan ti umat jihad atuh. Tukang hareup katuhu kenca. Dekumah pisah rumah tenana, Gusti dadah teing anak Adam, dadah teing anak Adam, cilaka anak Adam kabe. Allah maparinan wahyu ke para malaikat, iya malaikat kami, iya entah hari wantong salembang dah kami menyiptakan masa kalian nanti abang sawarga tegur jelma gitu. Sawarga teh lain negeri malaikat ya. Nah, meskipun setan manehna sumpah erek ngadatangan ti opat jihad
ya tetap kami memberikan kesempatan. Namun sebabnya setan berfungsi ngajukan permohonan dek datang ti luhur jeung dek datang ti anak. Sebab manehna ngan janjina teh kadatangan bisa berjaya. Opa, hareup tukang ka luhur kenca si setan dibohongkeun ku Gusti Allah dek ti luhur jeung dek hadapan teu. Ya. Nah, nuti luhur jeung teh hadapan da luhur permohonan teh di setan. Numatak ieu malaikat entong hariwang, entong salempang. Berarti pintu kaluhur jeung arah ka mana? Ka hadap itu selalu terbuka. Di mana hamba kami nu tadina tukang bobolokot ku dosa, tuluy wae ngangkat kendang paleungeuna. Ka mana ngangkat kendang paleungeuna? Kaluhur, maka hareup, maka kuhur, maka kencang, maka tukang. Kada jihad luhur. Oke, tuluy wae manehna. Ye. Nantel kentarang karena pangsujudan nana kemana? Karena ya maka gopantullahun dunuk wala bubali maka kami pasti bakal ngapurakan sakal dosa manihana kami kekararet dengan bantunan itu bantunan yang bawah bersih dosa alhamdulillahi rabbil tinggal ke barengan eta tah peluang kesempatan sebagi buat jihad muhiji muhiji tapi tadi mana orang yang bersih dosa tanpa undang balungu karena sing daik naon belum kesujud ya jungjungan ngadawukun inna Allah azza wa jal yabsutu yadahu billail liyatuba musiun nahar. Allah subhanahu wa ta'ala selalu membuka pintu namprak gendampal pandangan anak gitu kabeh bahasa kabeh bahasa manya Gusti Allah make namprakeun jeung manya Gusti Allah ta'ala make dampal pandangan gitu ya. Nah ieu mah naon bahasa daya bahasa seperti itu lain Gusti Allah kagungan dampal pandangan lain. Dan itu bahasa Gusti Allah selalu membukakan tangan terbuka ke jelema anu ya mun tiberang ya manehna migawe dosa maka Gusti Allah tibeting siap nyampakeun hampurana di mana jelema ayeuna milakukeun dosa tibeting Allah subhanahu wa ta'ala tiberang isuk-isuk naprakeun naon pananganana Nabi gairah daya bosan hatta tatlu asyamsu min magribiha Nabi kankewe tutup lawan si gotaka tutup lawan si gotaka adalah tutup lawan toga dina keterangan didawukun di arah kulon ayat pintu lawan toba anu eta lawan toba teh kira-kira lega nate 40 kaliun alam dunia ya ya pintu lawan toba ya anu ya dikulang ya didawukun inna min kibal maghrib lababan masiratu ardi arba'una am tausam umuna sanatan ya dina riwayat ngeliyo nyata nulega ngayata pintu lawan toba pintu gapura lalakon lebar nawahe opa 70 tahun cek sakawal mah 70 tahun cek sakawal mah 40 kali alam dunia selalu terbuka lebar ya tobat dek berang dek beting dek isuk dek sore ya silakan. Jadi daya bahasa tutup lawan tobat kecuali engke di mana geus tutup lawan eta ya. Di mana geus tutup lawan eta mah jelema anu tadina teu iman tuluy dina saat eta iman wal diterima atawa jelema anu iman jelema Islam ye ngan tadina teu kungsi migawe amal soleh migawe amal soleh na teh salat samea ngaji na teh sabada tutup lawan tobat kabeh mulai manfaatna mau diterima ku Gusti Allah taala disebutkeun tutup lawan tobat
cirina irar tutup cirina tutup nalawang tobat hiji jarak kusut terangkut dinambak ciri-cirina kiamat nyata erek ayah dijil hasil 40 poe 40 betul erek ayah hasil pula jadi awak bijari pilu ku hasil ya anu hasil iya asup karena sumut karena dirung keluar tina coli keluar tina bucu ya dina usum eta satu lila na 40 poe 40 berarti terima ya jadi alam dunia ke bakal poe poe na guna ku hasil. Oke, di mana nulis biji hasil 40 poe, 40 peting, ke rek ayah, poe. Pilu poe, pilu peting. Mata mau disana poe, poe, mata biji panen poe. Ya, sebab poe, panen poe, ayah dan biasana jalur namun dan mati, tiwetan ke pulau, terus. Zali kata Qadirul Azizul Alim, kasana yang maha agung engke di satu saat eta panon poe teh bareng nepi ka arah kulon blok sujud gusti percuma jisim abdi teh teu aya beurang teu aya peuting jisim abdi teh kaula nuhun ngaraoskeun kesel hamba-hamba gusti makin dia teh kalaka makin naon kalaka makin rucah. Jisim abdi kauladun nadawi abdi tohoyong abdi nyaangan deui maranehanna lok meunang poe tilu poe tilu beuting makan kerek aya poe tilu poe tilu beuting kaopatna mah kaluar panon poe teh lain di belah wetan geus diterangkeun dina bab pidatana kiamat kaluar di belah mana di belah kulon bari cahaya nate itu moncorong itu nyorok cahaya nate sumber ya nah nepi wadai ke tengah-tengah langit dalam arti kita suruh ke belah wetan ya di tengah-tengah langit balik dia kemana ke belah kulon tagus gitu mah hari selanjutnya mah normal gitu biasa di belah wetan ke belah kulon dia adalah satu budidawakun ujung-ujungnya percaya atau tidak percaya mau atau tidak mau pasti bukti duka isuk jenggetana duka isuk jenggetana tanda-tanda makin dia makin awam makin deket maka gimana bulan mereka balik pikir teh samenih datang namanya datang eta datang tanda kita telah mengurang panjang umur kita sampai tapi kulantaran umur-umur dina batu saya rat dina kita jari umur tertentu pangeran cara pepe ya kumalamun isukan datang mani datang hai kamani kumalamun ke peting kumalamun ke sore la ta'lamu nafsun mada taksibu wada wala ta'lamu nafsun bi ayyi ardin tamu mutunya hamadat mampang mumpung sangemeh datang datang muka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nari makan topa kurang sore muka Gusti Allah ngambil tentang sabar dosa dosa kurang sore dosa agung dosa adit ya Allah dosa anu karaos dosa anu tukaraos dosa anu dihajar dosa anu jadi haja dosa anu disimu abdi terang sarang dosa anu terang dosa ke gusti sarang dosa kasasama makhluk gusti mugi gusti ngapun dan ke disimu abdi mugi gusti mikawalas ke disimu abdi naikin gempa pohonan iya kalah senjata wasul lagi keagungan asma gusti ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'a Sabawati wal Ariyadar Jalali wal Ikram melalui keagungan Nabi Gusti
kandungus di dunia dalam disadayakan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui kandungan antara Nabi tersungus di para malaikat mukarrabi karubiyin melalui kandungan para awliya, para ulama, para syuhada, para salihin mungkin melalui keagungan ayat-ayat Al-Quran Al-Karim mungkin mesti ngapun dan dosa di simpani mungkin mesti hapus kebudan di simpani mungkin mesti nampi karena tobat di simpani sadaya sekarang mungkin mesti ngapun karena dosa ibu bapak abdi karu-karu abdi guru-guru di simpani guru-guru di simpani saya mungkin mungkinnya muslimin muslimah mungkin mesti dijawab karena ada di semua disadaya wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh sayyidina Muhammad wa ahli subhanallah wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil 'alamin alhamdulillahirabbil 'alamin ya tema merupakan Senin terakhir bulan Rawah kali bisa Senin terakhir pepanggih lain Senin terakhir bulan Ruwah. Jadi kayaknya gitu Senin kemal insya Allah mencapai bulan Ruwah. Ya prediksi, ya prediksi tanggal di bulan Ramadan mual pati jauh nyantar dina malam Jumat. Malam Jumat karena bulan akhir bulan jejuk. Ya jejuk 20 bulan Syawal. Maka ninggalna malam Jumat ayuna. Oke itu mustahil, mustahil. Lamun pamarentah engke ngayakeun ru'yat sidang isbat ninggal malam Kamis. Karena sidang isbat kudu tanggal malam 30. Ya, ya mustahil. Hasil ru'yat dina malam naon? Dina malam Kamis mangkat jatuh. Ya bulan Ramadan ningan malam naon di malam Kamis. Lamun hasil ru'yat mah ningan malam Kamis. Nah lamun berhasil ru'yat malam Kamis jatohna ningan malam Jumat. Salah satu di antara dua menunggu biasa urang mah. Bagi rakyat Jakarta mah menunggu keputusan ti pamarentah. Nah, anu penting urang sararea kahiji nyaeta dina olahraga ngajumpuk kadatangan bulan Ramadan anu urang sararea dina waktu Ramadan baheula mun taun itu kan kadawa mesti mugi Gusti ngadugikeun umur abdi sing dugi kana bulan Ramadan deui rias miraha anu ayeuna ya tinggal sakeuleung deui moga-moga urang sing ditepikeun kana bulan Ramadan umur kurang sehari oke di samping kurang lamun telma kersana Gusti didugikan karena bulan Ramadan anu gedeg tinggal sebarang poek dewi dataya artina kurang hirup dina bulan Ramadan hari iman ente, hari salat ente, hari ngaji ente, hari kuasa ente naon artina dapak bahwa kesan uang alaman hari bulan Ramadan dua beda anak. Jadi pangna ayeuna diarekeun bulan Ramadan urang ngadoa-doa supaya urang nepi kana bulan Ramadan supaya urang nyaeta bisa ngalakonan ibadah dina bulan naon? Bulan Ramadan imma ibadah fardu wa imma ibadah sunah. Moga Gusti Allah Subhanahu wa taala maberina taufik. Maberina hidayah, petunjuk pertolongan kegiatan kami semua bisa biasa ngalakonan ibadah dina bulan Ramadan imma ibadah fardu na saum wa imma ibadah sunat na taraweh
apakah tadarus, apakah sedako, apakah jenuh sejena, sejena amin, erba, alamin. Oke, okay, minta hampura ke sana ya, yang harapan bulan Ramadan. Ya, jadi segala rupa kesalahan-kesalahan ucap tekan di lampan. Ta'a ujian keluarga, pemajikan anak, bincu buyu, kesalahan minta hampura. Ya, oke, lamun dia maharajin ayah kesalahan-kesalahan. Anu patulah patali jemur serta insya Allah. Jangan bulan 14 jalan gede sesuatu insya Allah mual gunung walaupun mual maka ayah gantar kekaitan orang sini hampurannya kasarlah jalan oke kasarlah dina bulan Ramadan alias Senin ke itu ayah kemungkinan pengajian Senin iya nyata dirubah teknis. Nah, sebabnya sebab orang mesti ngademi bahwa lockdown, ya lockdown, ya lockdown ternyata ada lima dah. Lockdown dah, kemana dia? Kemana keluar dia kan? Diberlakukan lain di Jakarta lain, karena kenana kuhab Bandung, Jawa Barat. Mulai diberlakukan tina poe rebo pakai toh tanggal 22 ya cuma tanggal 2 oke ayo nama secara tegas pangjumaahan oke diliburkan ya sekumpulan mulus ditepikan kasaran ya dina situasi kondisi itu seperti kira ayo natului jumaahan diliburkan ya. Di satu sisi mah rasa kewajiban, tapi di sisi lain mah lagi kudu ngarasa bunga, kudu ngarasa atoh, kuma bunga jenat. Alhamdulillahirobbilalamin. Hayang ngasaan teu jumaah, tapi teu berakat. Kan gitu. Hayu bareng tau makan, lama teu jumaah, tak jangan macagur berpe. Oh, karena teu jumaah, berakat. Tilu kali tiba jumaah. Di kunci dicap senang munafikin kan gitu hari yang lain terkode jumaah kanya ah tibusya Allah kita tapi sudah apa keringanan tibusya Allah ta jumaah ke mana kenaon terdoraka insya Allah sebab termasuk kudur nampak kudur jumaah tak gitu di mana jumaah nu parduna parduain nges libur, kok mau pengajian Senin? Ya mau parduna ya, lain parduan. Tapi gimana ya kan? Nah, ngan iya hari ngaji, bujeng-bujeng aja gak diniatan kurang libur yuk. Bujeng-bujeng diniatan. Jadi niatan, oke, ngaji mau kemana? Kita serangan, kita libur. Mengatakan hari yang terama akan prinsip moal diliburkan moal pengajian Senin terus pengajian Ahad terus ngan pedak dirubah cara gitu kuma cara anak yo ya nulain anak incu nulain keluarga nulain para putra putra apa silakan tongkai ya. Maka kan dapat buka HP nama. Sebagai nyerkel nama, nyerkel HP. Ya catat nomor AA nyir grup grup pengajian pengajian poe naon poe Senin khusus ya mak grup pengajian poe Senin daripada untuk sama sekali memang tadi nama ake walwaka. Nah, dari ngaji kena streaming teh kan kembali heuleuy. Untung mah aya nu mabari masak ka awe. Nah, dipikir-pikir daripada teh sama sakali. Dina sikon anu saperti kita. Maka carana ayeuna buru-buru dalalaptar nomor WA masing-masing. Ya, teh
Haji PPN sawareh muna di dieu. Aya teh sia di dieu teh anu sok anu jadi panitia. Haji PPN ulah haji perunggul. Serangan makan eta ka dieu teh ka jeung Luki ya lalaki ya P ya dalalatar nomor naon WA AWW ya pek dalalatar kesaha dek haji Neng dek haji Imas dek kesaha didinya haji Oday haji Oday ul tah haji Oday ngerah untuk ngeburuk pingkabe nanti mah bagi